Indonesia ti Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Itu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uing ngalukana cece. Cece. Cece basoka. Alah. Bener agama Islam maneh? Ya heueuh. Sing ai salat sok di mana maneh? Lamun maneh bener agama Islam, maneh salat sok di mana? Di gereja. Tapi heueuh bener. Masjid belegug.